perebut Amerika jeung Cina. Negara orang percis okos pabrik, limbahna teh diperebutkeun pabrik teh ku jawar anu, ku geng anu. Ieu negara Indonesia percis bagaikan pabrik diperebutkeun limbahna. Amerika hayang, Cina hayang. Persekongkolan Amerika jeung anu Cina persekongkolan jeung anu. Dibuat tidak berdaya Indonesia teh sebab ada perjanjian. Kemudian Indonesia pemudana diloloh ku mabok supaya 10 tahun yang akan datang bodoh Indonesia ku bacak aing bacak Amerika, ku bacak aing bacak Cina, ku hari keur bercokol di Indonesia persis kos pabrik diperbutkeun limbahna. Dia kumaha coba acak-acakan kakarak tahun sakieu ulah boga hayalan tahun berikutnya bakal bagus. Ma min zamanin illa syarrun ba'da. Terus makin acak-acakan. Urang mah maot meureunana komo si eta mah geus kolot. Moal kebal deui. Tapi kan muncul anak urang, muncul incu urang. Sementara mabok merajalela di mana-mana. Mun nyaritakeun tentang mabok berarti kan aya penjualna. Lamun nyaritakeun aya penjual berarti kan aya ekspor di luar negeri. Ekspor di luar negeri kok begitu aman, aya polisi jeung abri kok begitu aman sih. Wallahu a'lam. Seperti etalah keberadaan negara urang. Pikir ku urang diantep ieu negara urang. Lamun cacak-cacak pondok pesantren anu lillahi taala Banten, Pandeglang, Serang, Tangerang, Bogor, Jawa Tengah, Jawa Timur, Padang, Aceh, mun kiai pondok pesantren salaf wallahu alam Indonesia. Lain cakula intelijen jaritakeun Indonesia masih kuat lantaran masih banyak pondok pesantren salaf. Amerika sabaraha ribu di urang ngaintelanana. Geus teu serab jalaku pemerintah. Ku birokrasi urang geus teu serab jalaku kiai-kiai modern. Sebab keinginannya sama dengan dia, ingin beli mobil, ingin istana, ingin wanita, sama dengan aku, hanya beda motif doang. Tapi pondok pesantren salaf dibere duit ki podoli leutik teu daekeun. Gede insyaallah. Atuh eta mah deres dibere keneh, hanya pae di batu kudu dibere. Da rusak jasa pantama tuh. Belah ditueun rusak tah mah. Acak-acakan. Tah nu dipake ka sereb ge ketika geus teu daekeun ngadahar duit pemerintah. Geus teu daekeun kemewahan pondok bae sederhana tetapi mantep. Naon kitu ngaran moralna. Ieu nu masih kene diperhitungkeun. Anu masih kene hudang tipe 3 motifna naon? Allah. Eta nu masih kene didenge ku Gusti Allah. Cacak jelema hudang tipe ting Allah-Allahan nu teu bermotif semata-mata Allah wallahu alam. Jakarta geus dikumahakeun meureun. Tangerang geus dikumahakeun meureun. Banten geus dikumahakeun meureun. Indonesia wallahu alam. Untung masih kene aya nu hudang tipe ting. Ki tapi cek Gusti Allah kehancuran bangsa, kehancuran umat Muhammad bejakeun ka umat-umat anjeun terus khususna ieu teh ka urang mah ka umumna mah kakabehan termasuk urang kurang kuari dibaca dihartikeun sakemampuan urang bejakeun Muhammad wa mimman khalaqna tina sawarena jelema nu kukula didamel cek Gusti Allah aya ummat yahduna bil haqqi anu terus bae nuduhkeun kalawan hak henteu pernah ngalirik ka sisi kagigir saat-saat batur ngahalalkeun nya nama haram bae saat-saat batur disarerumbangnya nama embung saat-saat batur engkeuy-engkeuyan di luhur panggungnya nama henteu hayang hiji bae yahduda bil haq teu pernah hayang pamere ti pamarentah teu pernah hayang pamere ti organisasi teu pernah hayang pamere ti jelema-jelema hiji bae boga kayakinan ka Allah yahduna bil haq aya Muhammad terus bae saat Indonesia acak
acak-acakan hiji mah kudu aya tertiwa bial ibadamu takidi minum usara wa minum duriju bidamin makana hadza jazai nasatu lakum an tukhlifuni bisuin fi dhawi rahimi a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim walillahil asmaul husna fad'uuhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun wallahu a'lamu bimaradi wa dharula tinggal sira kabeh utruku tegese naringgal sira kabeh alladzina yulhiduna ing wong akeh kang pada nyelewengkeun ya alladzina kabeh an al hada min al hada wal hada yang jitak saking lapad al hada lan lapad la hada yaminuna anil haqq manane kang nyondongkeun ya alladzina kabeh ado saking haq biasmaihi dalam birang-birang ngaran Allah istaqau minha asma sekira-kira nyarari takalladzina kaba minha saking asmaul husna asmaan ing birang-birang aran li alihati menggawe birang-birang pangerane alladzina kallati kala parlata minallah dan musak saking Allah wal uzalan uzza minal aziz dan musak saking lapad aziz manat dan manat dan musak minal manan saking lapad manan sayujzauna besok bakal den balas yaladina bil akhiratin dalam akhirat jazaa makanu ya'malun kalawan wala sebarang kang anda yaladina kabeh ku ngamal yaladina kabeh wahad وهذا لنطيق ليكي وذو الذين يلحدون iku qabla al-amri bil qital tetapi dalam sadurunge perintah kalawan perang wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqq wa bi'adilun Allah alam bimaradelan ikut betul setengah saking wong kang ada mali sunagung saking manutai umat tu ya duna umat kang nudukeun ya umat ka babi lagi kalawan benar wabilan kalawan qaya adiluna aja ya umat kabehum teh umat-umat Muhammadin iku umat kang yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama bi hadisin ka barang kang tetep ing dalam hadis walladzina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun wallahu a'lamu bimuradilan utai wong akeh kang pada ngagorokeun ya ladina kabeh kalawan sakayat ing sunagung Al-Qur'an itu kesekuran min ahli Makkah saking ahli Makkah iku besok bakal nyung kunatawa ku besok bakal nung tutaning sunagung min alladina kabeh nakhudum tegese ngalap ing sunagung min alladina qalilan Kala setiti minaisu sakin Ara-ara waru Yalladzina kabeh Wa umli lahum inna kaidi matin Allah
alam bin maradi wa umlilan nyarentakeun ingsun lahum kadue alladzina umhirum tegas nyarentakeun ingsun uming alladzina inna kaidi satune panjandu upaya ingsun mati nu nikungkang kuat syadidun la yutaku tegas kang sangat kang ora kuat la yutaku kang ora nana dan kuatakan dia kaidi walillahil asmaul husna tetep ke Allah ari ngaran-ngaran anu bagus jumlahna 88 nu kawarid dina hadis baca talar hartikeun tancepkeun kana hate sehingga fad'u biha sok undang asmaul husna dek nu mana sarua ulah nyebut-nyebut kasalian Allah sok ka Allah garaga sebut sehingga asmaul husna teh asma Allah teh jadi makom dina makom nu kamari geus dicaritakeun artina makom teh tempat singgah na yakin urang ibadah teh disupri datang ka yakin selesai geus yakin adalah membuktikan kabeneran ngabenerkeun urang terhadap nu maha gaib datang ka mana urang ngabenerkeunana ngabuktikeun pembenaran urang terhadap Allah datang ke mana didinya makom urang teh percaya na ka Allah 100% Allah pangeran ngabuktikeun kepercayaan urang ku urang bisa katingali lamun urang percaya ka Gusti Allah 100% bahwa Allah pangeran berarti jaminan Allah terhadap urang kudu percaya 100% urang dijamin lamun urang 100% percaya karena jaminan Allah moal kudu tupa tipu moal kudu lunga lengo moal kudu nyeleweng moal kudu nyalimpang bahkan keyakinan urang moal kudu tani moal kudu dagang Allah geus kajamin namadak hiji bae eta heulan encan lain-lain urang teh percaya Allah maha ngarungu ka urang ngadengekeun Allah teh percaya buktikan kepercayaan urang terhadap Allah bahwa Allah ngadengekeun hayo sia percaya Allah teh neulekeun ka urang percaya 100% percaya pangeran teh Allah percaya Allah teh nu ngadamel langit bumi katut eusina nu Allah kabeh salian Allah mah makhluk kabeh Allah khaliq percaya teh Allah teh maha ningali percaya buktikan kepercayaan maneh coba yakin teh mun yakin Allah neulekeun moal daek kudu nonton TV moal daek kudu jeung hupa HP moal daek kudu jeung WA-an moal daek atuh teh jangan ngalantur tah jadi urang ngabuktikeun pembenaran urang terhadap kepercayaan urang buktikan coba tah ketika urang ngaku percaya Allah pangeran Allah teh anu maha ningali ketika ku urang dibuktikan karena keyakinanna mah eueuh nanaon tah yakin teh ngabuktikeun pembenaran urang terhadap nu maha gaib datang ka mana di dinya makom urang teu jadi makom yakin makom kita tuh kadele jelema boga keyakinan jeung henteu datang ka dinya makom keyakinan kadele keyakinannya na kadele kadidelekeun ku Allah kanyahoan datang ka dinya yakin Allah ngadengekeun kanyahoan
yakin Allah teh kitu unian datang kadinya lamun nyana yakin bahwa Allah nyaun markos kitu tinggal gitu bae jadi kajawan dah kacamata yakin teh pembenaran buktikan terhadap Allah sakitu bae Islamun jadi jelema jadi kiai kajawan yakin jeung henteu yakinna seorang kiai teh kadeuleu kurang kadeuleu boga yakin henteu kuari dina naon ye boga yakin henteu dina maisha dina kahirupan kadeuleu kurang boga kayakinan henteu na si kiai teh kadeuleu lantaran langkah-langkahnyana keyakinan eta langkah-langkahna da pembenaran terhadap anu baha gaib kajahoan jelema ceramah kajahoan boga yakin jeung teu ceramah nu hayang amplop ceramah anu karena Allah ceramah anu lalagaan atuh kajahoan maca seh kitu kae deh kajahoan dalam sebab asa kabuktian dibuktikan sakitu horeng keyakinan anak teh tuh asal gusar geser oh tetep boga keyakinan iya kayahoan kabeh gitu eta mah encan terlalu gaib lantaran kayahoan pelaksanaan nah lamun ngageser jelema ti salap ka modern eta ge geus sarua bae teu boga keyakinan teu boga keyakinan lamun boga keyakinan mah jamal ngageser moal aing mah pae hirup moal kebal dek ibadah ka Allah dek ngamalkeun ilmu aing cenah ieu mah ka modern ge ku aing diyayasankeun ieu mah endek supaya jelema teh kitu paralinter aing mah lain dek maksud kana duniana coba si yatim bayar tante coba si fakir bayar tante lamun si yatim jeung si fakir masih bayar keneh bohong gedebul tah kiai kos kitu gedebul lagi belah ditu gedebul 2 kilo ti gedebul ya itu tinggal gitu bae sih gua kayak gini namun nyama cara kolot kurang baheula make nyana ge kelas 1 kelas 2 kelas 3 nyana nyaon sia ka anak si anu ieu mah pakir terus ieu mah miskin terus ayo geus teu kudu mayar sia mah yang teu boga karena Allah berarti mana ada sekarang tidak ada iya dilihat dari sana sampai sono tidak ada yang begitu berarti kan geus lain minterkeun ndek merau berarti keinginan kan harus gitu ya kajawan budak uletan sok hudang peuting jeung nu tilok atuh kajawan jelema mah asal matana cayan we ieu nyeri mata sia ka jeung kumaha aduh ieu cenah es kakarek suta gajah jadi kaca ide ge tariris teu boga kayakinan pasrahkeun ka Allah Gusti titah hudang peuting kemudian abdi dititah ku Gusti abdi teh deuk kalaksanakeun mangga nyanggakeun abdi yakin selantaran sehat jeung teu sehat gering jeung teu gering ti Allah ti Gusti abdi deuk ka Gusti geus beres moal ge kajian hukum lagi cenah gering alhamdulillah ti Gusti saya moal eta tak keyakinan dirinya komo tah mah sieun teh tahajud kali itu ngona berang tadi tetangga pae jadi kan tetangga pae sia teh wajib pre tahajud kalau ngomong kurang aing boga utang ka nyana sok nagih aing tah eta teh kos kitu tah teu boga kayakinan si pocongna datang teu boga kayakinan tah geus tah mah nilai eta mah jelema kos kitu ye nya kukula di bejaan lamun hayang aya jelema didatangan ku nyana babari keur mandian set beres teh mandian tepak yeuna sukuna datangan Haji Pendi nya enggak sama kontan peuting ge kucruk lumpat ka mana bae terus bae udag bae terus sebab nang nitah kita tah sukuna bade kitu kan set datangan Haji Pendi beres geus ke tungguan kurang mun anu paeh kitu kan tapi kanyana doang hiji walillahil asmaul husna fad'uhu bi
Wazarul ladzina yulhiduna fi asma'i, tinggalkeun ku aranjeun jelema anu nyimpangkeun nyelewengkeun tina bener dina aran-aran Allah. Aya sebagian jelema teh nyieun ngaran kana patung meunang nyitak tina asma Allah. Masyaallah. Baheula di megaya patung Lata eta teh meunang nyitak tina Allah. Aya patung Uzza meunang nyitak tina Aziz asma Allah. Aya patung ngaranna Manat tina Al-Mannan. Tah aya patung-patung meunang nyokot ngaranna tina asma Allah. Muhammad bejakeun ka umat anjeun. Wazarul ladzina yulhiduna, tinggalkeun jelema anu nyalahgunakeun asma Allah dipake ngaran-ngarannya pangerannya padahal mah kafir. Tarolah meureun di urang mah ngaran pangeran mah kuari teh nu make asma Allah tapi encek mah pan loba nu ngaran-ngaran Islam. Baheula anu ngabebaskeun pasar Kemis teh ngaranna Tuan Hasan. Tuan Hasan tanyakeun ge ka kolot-kolot baheula. Jati sampai pasar Kemis Tuan Hasan. Beuh helikopterna ge datang ka kawasan dia. Wah hebatnya sa Tuan Hasan. Sugan kula mah Islam. Orenganan encek meleg-meleg. Ngaranna Tuan Hasan, penyalahgunaan nama. Atau emang ngaran Islam dipakai ngarannya abeh naon abeh percaya urang katipu. Zarul ladina yulhiduna, tinggalkeun ku sia ulah sok dideu jelema nu nyalahgunakeun ngaran Allah Hasan dipake ngaran encek. Dokter Hamid padahal mah Cina. Lantaran di urang mayoritas Islam makelah ngaran-ngaran Islam. Abe urang tertipu du teh jawan mempajar Islam bae. Iga tidak sawarena penyalahgunaan ngaran. Tinggal kita nu kos karena itu teh tina ngaran bae geus dipu nya ka urang. Berarti di jerona neuk maksud dipu ka urang. Cina ngaranna Hasan, Cina ngarannya Abdul Hamid, Cina ngaranna teh kitu Aziz, Cina encek ngaranna teh kitu Abdul Somad. Coba teu kira-kira apa? Somat ngaran ya Allah ya Rabbi. Ngaran pangeran mah di urang eueuh baheula mah di Mekah Lata minallah, Uzza minal Aziz, Manat minal Manan. Urang mah encek di urang. Encek pake ngaran-ngaran Islam di urang. Lain saeutik ratusan bahkan ribu encek nu make ngaran Islam. Ngaran Islamna dari lamun lain ngaran Allah mah Aziz ngaran Allah kan. Masya Allah. Hamid ngaran Allah kan. Aya nu pake ngaran Abdurrahman sagala Jakarta mah. Encek ngaran Abdurrahman. Bawa ka dieu ke Cilongok. Ini siapa? Ini Abdurrahman. Atuh kula mas pajar Islam bae kan. Rahman ngaranna. Ada apa? Ini begini material saya di Jakarta. Iya material mah biasanya encek kan. Bukan ditanya ka dosa urang deh. Ini namanya Rahman. Islam apa? Bukan. Namanya siapa? Nama aslinya mah ini. Oh. Iya, dia pakai nama Rahman. Coba teh. Goblok teh. Goblok. Nyana menta ka kula menta doa na lantaran materialna geura masalah lah. Didoakeun ku kula teh ku galedeg. Nya teh nyahoan ieu. Geus. Jeung babaturanana datang deui cenah kiai, waduh makin parah cenah materialna. Yo ini ijabah berarti doa aing. Lamun nya makin maju doa aing tadi ijabah, lamun nya haju ngemblek atuh ijabah eta. Tadi na kita ku galedeg ieu. Teu beunang salah ngadoa. Teu beunang Allah kan neuleukeun ka urang coba sia. Dicoba ku Allah, coba datang nu miskin, coba datang nu setengah kaya, coba datang nu kaya kumaha sikap sia ka aing. Jeung sikap sia terhadap jelema eta. Datanglah lurah, datanglah camat, datang bupati, datang gubernur, kadang inoh kumaha sia coba sikap hate sia kumaha berubah teu
datang bos nu boga pabrik nu boga ieu boga material cek coba sia ngadoakeun anak kumaha atuh dicoba urang teh ku Allah loba nu teu lulus tah ahli hikmat mah ahli hikmat mah ngadoakeun beneran nya mah atuh salah ngadoa mah teu bantu urang jeung Allah atuh geus teu kudu hese-hese urusan ijabah jeung dijual teh urusan Allah kan urang jeung Allah ulah salah nya teu ngadengekeun ieu itu urang bahasa Arab jadi teu ngartieun pan atuh urang ngadoa di hari urang ya panggil ka pabrik atuh urang ngadoakan pabrikna supaya selamat Allahumma anzilil barko Gusti boga kena kilat waroda dan geledeg wah tentunya nama amin saking engkau geus beres sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin menang dua apa jeger atuh ustad kakarak diodang ka pabrik bae ngadoana geus Allahumma salamatan salam Balah berkat nama sapira berkat kan diberi duit ge paling 1 juta 2 juta tapi jana di mata Allah tolol sia jadi mah iman ku didoakeun mantak ambruk kiai ambruk ustad ambruk ahli hikmat mah ambruk ya tuh semua doa dia ya Allah ya sakal sia ngadoa naon kumaha nyana bae sawodo pugu sia menta hendak kalau mah teu mametakeun tah beres cai ye inum ku sia seubeuh inum kadengeun ku cina geus aya cara imong menta cai ka kieu ci sabodeng ditanteu ye hayang henteu aing mah kasih beres geus jaloba bae tapi teh Cina teh kagola datang Cina aya Cina anu mulia kemana-mana geus ka Singapura segala rupa wah geus ka Jerman segala rupa geus nemah bari dibawa asma tambah setruk setik atuh terus bae dibere cair cager kula ge heran aing teu ngadoakeun ku sacager berarti lain ku doang tuh ku Allah nu jager-geran tuh وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ tinggalkeun ku aranjeun kabeh jelema-jelema anu nyelewengkeun menyalahgunakeun asma-asma Allah dipake ngaran pangeran nyana patung nyana awas sayujzauna ma kanu ya'malun tunggu tanggal mainna bakal dibalas jelema-jelema nu kitu jaga di akhirat jazaa'an ma kanu ya'malun kalawan balasan pagawean nu kunyana diperbuat ieu ayat qoblal amri bil qital memeh perintah perang seperti apa tinggalkan balieran memeh aya instruksi perang mun aya jelema nyalahgunakeun asma Allah indit Muhammad bejakeun ka umat tinggalkeun memeh diinstruksikan perang beres tah nyaritakeun kafir musyrik munafik jelema anu nyalahgunakeun asma-asma Allah wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqq jeung tina sawarehna jelema aya nu ku kaula didamel cek Allah ummatun umat yahduna bil haqq anu nuduhkeun kalawan bener wa bihi adilun jeung nyana lurus ajeg adil ku bener eta aya terus beti zaman kangjeng Nabi pupus teh terus estafet ka para sahabat di zaman sahabat teh tegak agama teh lantaran deukeut keneh ka kangjeng Nabi dilanjut ku para tabiin di zaman tabiin ge tegak lantaran deukeut keneh ka para sahabat dilanjut ku atba tabiin di atba tabiin ge masih keneh tegak lantaran deukeut keneh ka tabiin mulai ti atba tabiin rada goyang-goyang
kuari atba rada goyang di atba urang mah kuari geus atba sese neangan anu bener teh geus hese pan bisa bener sote urang nuturkeun nu kamari teh nuturkeun nu itu teh nuturkeun nu itu estafet ngaranna silsilah nuturkeun nu itu bener langsung ka Kangjeng Nabi karak ai ieu mah pan goreng putus kuari nuturkeun nu eta sedengkeun nu eta ge kos kitu nuturkeun nu itu teh kos kitu atuh geus putus teu boga tulus tapi cek Gusti Allah Muhammad bejakeun ka umat anjeun saat umat para rutus tina nuturkeun ka leluhur-leluhurna di zaman urang kuari geus para rutus lantaran atuh boro-boro ka Kangjeng Nabi urang maka zaman pejuang 45 bae ge pamarentah teh geus teu nuturkeun leluhur abri geus teu nuturkeun leluhurna polisi kitu keneh rakyat geus kitu keneh kuari teh meureunanan hararudang eta tulang-tulang anu memperjuangkeun bangsa Indonesia jeung nagara deuleu nyana ka rakyat deuh rakyat sia teh nang aing memperjuangkeun kunaon kuari diacak-acak tuh kepala polisi nu baheula aduh polisi kunaon sia teh karari tunang aing ngamerdekakeun baheula berjuang kitu keneh abri Bung Karno beserta Bung Hatta, Imam Bonjol, jeung Raden Ajeng Kartini, Cut Nyadin, Patimura, dan pejuang-pejuang nu baheula hudangnya. Duh, siapa? Artinya orang geus tuturkeun nya eta keur carita pejuang eta kuari Islam. Nu kamari ieu di zaman masyaallah Syekh Nawawi Tanara zaman Ki Khalil Bangkalan ulah zaman para aulia Allah zaman wali sanga ulah ieu nu kamari ieu terus ka belah dieuna tak zaman Syekh Abdul Karim belah dieu terus zaman Ki Hasyim Asy'ari terus ka belah dieu Asnawi Kudus eta kayak masih buah ragus kene cikene zaman kolot-kolot urang baheula di ditu aya Abuya di ditu aya Ki Bustomi di ditu aya Ki Abdurrahman di ditu aya ajengan Imam di ditu aya Ayah Banjar terus sararapu kene Masya Allah satu suara haram eta haram kabeh halal eta halal kabeh bagejlong kita luturkeun sampaikan kaya rakyat ge ngadenge si ada sia ulah jadi pamadatan bahasa kiai si ada sia ulah nyokot duit ke kelembungan bang teh ke kelembungan disebut lagi belah sia satu suara haram tek bae aya nu kaluaran ti Mesro nu kaluaran ti Australia nu kaluaran ti Amerika berbagai keluaran ngahiji di Indonesia ieu teh dimodif bunga bank jadi halal kredit beda harga 2 akad jadi halal nyana tanggung jawab dah udah saya tanggung jawab ambo seuneu sia tanggung jawab cikene masyaallah karim kuari ke zaman acak-acakan demokrasi kamari rada terpimpin rada bagus kene rada ngeunaan kuari mah demokrasina teh geus kabablasan disangka kurang zaman reformasi teh ngeunaheun ternyata kuari mah kudu revolusi lantaran mana kuari kemajuan politik na mana kuari kemajuan perekonomian anak defisit sampai 3%. Lamun defisit sampai 4%, 5% negara acak-acakan acur Indonesia. Sejarah Indonesia can pernah turun 3%. Kuari geus 3%, naik 4%, 5%, acak-acakan. Tidak bisa dipertahankan ya maka jeung kumaha ge. Perebut Amerika jeung Cina. Negara urang percis okos pabrik, limbahna teh diperebutkeun pabrik teh ku jawar anu, ku geng anu. Ieu negara Indonesia percis bagaikan pabrik diperebutkeun limbahna Amerika hayang, Cina hayang.
persekongkolan Amerika jeung anu Cina persekongkolan jeung anu dibuat tidak berdaya Indonesia teh sebab ada perjanjian kemudian Indonesia pemudana diloloh ku mabok supaya 10 tahun yang akan datang bodoh Indonesia ku baca aing becak Amerika ku baca aing becak Cina ku hari keur bercokol di Indonesia persis kos pabrik diperbutkeun limbahna dia kumaha coba acak-acakan kakarek tahun sakit ulah boga hayalan tahun berikutnya bakal bagus ma min zamanin illa syarrun ba'da terus makin acak-acakan urang mah maot meureunana komo si eta mah geus kolot moal kebal deui tapi kan muncul anak urang muncul incu urang sementara mabok merajalela di mana-mana mun nyaritakeun tentang mabok berarti kan aya penjualna lamun nyaritakeun aya penjual berarti kan aya ekspor di luar negeri kok begitu aman aya polisi jeung abri kok begitu aman sih wallahu a'lam seperti etalah keberadaan negara urang pikir ku urang diantep ieu negara urang lamun cacak pondok pesantren anu lillahi ta'ala Banten Pandeglang Serang Tangerang Bogor Jawa Tengah Jawa Timur Padang Aceh mun kiai pondok pesantren salaf wallahu alam Indonesia lain cakula intelijen jaritakeun Indonesia masih kuat lantaran masih banyak pondok pesantren salaf Amerika sabaraha ribu di urang ngaintelanana geus teu serab jalaku pemerintah ku birokrasi urang geus teu serab jalaku kiai-kiai modern sebab keinginannya sama dengan dia ingin beli mobil ingin istana ingin wanita sama dengan aku hanya beda motif doang tapi pondok pesantren salaf dibere duit ki podoli leutik teu daekeun gede insyaallah atuh eta mah deres dibere keneh aja pengen dibantu kudu dibere da rusak jasa pantama tuh belah ditueun rusak tah mah acak-acakan tah nu dipake ka serep ge ketika geus teu daekeun ngadahar duit pemerintah geus teu daekeun kemewahan pondok bae sederhana tetapi mantep naon kitu ngaran moralna ieu nu masih kene diperhitungkeun anu masih kene hudang tipe 3 motifna naon Allah eta nu masih kene didenge ku Gusti Allah cacak jelema hudang tipe ting Allah-Allahan nu teu bermotif semata-mata Allah wallahu alam Jakarta geus dikumahakeun meureun Tangerang geus dikumahakeun meureun Banten geus dikumahakeun meureun Indonesia wallahu alam untung masih kene aya nu hudang tipe ting kiih tapi cek Gusti Allah kehancuran bangsa kehancuran umat Muhammad bejakeun ka umat-umat anjeun terus khususna ieu teh ka urang mah ka umumna mah kakabehan termasuk urang kurang kuari dibaca dihartikeun sakemampuan urang bejakeun Muhammad wa mimman khalaqna tina sawarena jelema nu kukula didamel cek Gusti Allah aya ummat yahduna bil haqqi anu terus bae nuduhkeun kalawan hak henteu pernah ngalirik ka sisi kagigir saat-saat batur ngahalalkeun nya nama haram bae saat-saat batur disararumbangnya nama embung saat-saat batur engkeuy-engkeuyan di luhur panggungnya nama henteu hayang hiji bae yahduda bil haq teu pernah hayang pamere ti pamarentah teu pernah hayang pamere ti organisasi teu pernah hayang pamere ti jelema-jelema hiji bae boga kayakinan ka Allah yahduna bil haq aya Muhammad terus bae saat Indonesia acak-acakan hiji mah kudu aya bae saat Baghdad acak-acakan hiji mah kudu aya bae saat Iran acak-acakan hiji mah kudu aya bae saat Mekah acak-acakan Arab acak-acakan hiji mah aya bae Turki keur diobok-obok wari hiji mah aya bae
Amerika bergain multinasional acak-acakan Baghdad supaya dapat Islam lah didemokrasikan. Serang deui Turki, serang deui Suriah, serang deui Suriah, terus Turki terus ulah aya carita-carita Islam mulai kuari Amerika dengan keyahudian anak negara mana kuari anu masih kene kuat intik kunyana ulah dengan politik dengan ekonomi hancurkan. Tapi wa mimman khalaqna tina sawarehna jelema aya nu didamel ku kula Muhammad bejakeun ka umat tu yahduna bil haq aya umat anu selalu nuduhkeun kana bener. Saat batur teu wadieun nyaritakeun bener nyawa wani sebab teu hayang di alam teu hayang di agung-agung dibere ge teu hayang leutik mah si eta teh mah tuh ayo deui tegekeun geura Muhammad bejakeun ieu mantap teger saha eta anu wabihi adilun lurus adil dengan hak tesieun saeutik-eutik acan hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dicoba di negara baheula aya Buya Hamka masih terngiang-ngiang di telinga orang haram mengucapkan salam kepada orang-orang Kristen yang sedang mengadakan Natalan. Buya Hamka tertulis di berbagai koran majalah dan diabadikan di negara orang. Padahal Buya Hamka diakui oleh bangsa Indonesia di luar negeri. Kristen, Yahudi, encek ngaku ke Buya Hamka dengan kecerdasan, tetapi nyana melalui haram bangsa Indonesia umat Islam mengatakan salam istimewa Buya Hamka. Tadina di Muhammadiyahkeun akhir hayatna Islam sebabnya ada boga guru torikoh terngiang-ngiang di telinga orang komo nu belah ditu mah zaman Ki Hasyim Asy'ari ieu mah nu belah dieu bae belah dieu masih terngiang-ngiang Gus Dur dengan gaya Gus Dur tersendiri tetap bae nyana mah ngagocek-gocek jelema cak batur haram cak cenah henteu cak batur henteu cak cenah haram digocek-gocek jelema eueuh teu kagocek ku jana digocek bae kajian ku kumaha ge. Ya kabeh ulama ngaharamkeun ka inul Oma Irama haram cul be di televisi Oma Irama apa bedanya Roma Irama itu kan inul laki-laki beres selesai. Saat gerbejana jilbab dilarang kemudian keras kabeh berisik menentang Gus Dur nggak apa-apa nggak berjilbab juga babari jasa Gus Dur digocek kabeh ujung-ujungnya horenganan keur di lobi ku Gus Dur nyaritakeun salam selamat pagi haram masak pakai selamat pagi ya ku Gus Dur dan lain-lain digocek-gocek ku Gus Dur. Tapi berubah wajah Indonesia teh berubah kok makin membaik kok Islam makin lekat nyana kunjungan ke berbagai negara nama Islam Salafi teu pernah teu dibawa ku nyana dengan kekuatan Gus Dur dengan cara Gus Dur sendiri ketika nyana dilengserkan make celana pendek dengan gaya Gus Dur sendiri terbukti kuari jasadna masih utuh nuzarah sampai ayeuna teu pernah putus-putus terbukti kewalian Gus Dur cak wali. Terus kabelah dieuna saha deui nu kurang didenge setelah Gus Dur tinggal aya hiji deung Habib Lutfi di pemerintah teu main nya nama di politik teu main di organisasi ge di NU teh nya nama daek-daek hante-hante tapi deres rada didenge kene ku berbagai kalangan tinggal hiji nya andai katanya da eueuh deuk kumaha andai kata ieu mah caritakeun ieu keur caritakeun wa mimman khalaqna ummatu yahduna bil haqq wa bihi yadilun nyekelan hak dengan haknya lurus jujur dengan gayana masing-masing. Ki Hasyim Asy'ari kitu gayana Kiai Yahid kitu gayana Kiai
gitu buya gitu gayana Gus Dur gitu gayana terus sampai ayeuna Habib Lutfi gitu gayana nya mah gitu bae gayana tetapi napas Islam jadi luhur Thariqah jadi luhur NU jadi kanyahoan salah nate kunyana nu nyaritakeun ketika orang-orang NU nyaritakeun bener nyana teu pernah nyalahkeun tapi ketika nyana nyaritakeun kelurusan begini ternyata NU geus keluar tidak kelurusan berarti garaku saralah tinggal hiji nyana wa mimman khalaqna tina sawarehna jelema nu kukula didamel waman umat ya duna bil haqqi aya umat adu terus bae dudukeun kana bener jang supaya jelema ka mana sih ieu ka mana sih ieu oh ieu tra dihasudan teu eureun ulah disangka teh dihasudan malah nu ngahasudanana makin loba tapi makin merekpek coba ge deulekeun sebabnya ka Allah hiji Allah deulekeun Allah ngadekeun Allah nyaun nyana sieun ka Allah aya bakalna nu diangkat ku Gusti Allah boga makom-makom tertentu anu terus benar iyalah umat Kangjeng Nabi Muhammad sakumaha dina hadis dijelaskeun la tasalu min ummati ummatan qaimatan bi amrillah la yaturhum min man khadalahum wala man khalafahum hatta yati amrullah wa hum ala dzalik bual eureun-eureun ti umat kaula Muhammad Kangjeng Nabi hadis qudsi dibejakeun ka balerea moal eureun-eureun Kangjeng Nabi ti umat kaula aya umat anu terus bae nangtungkeun negakeun bi amrillah urusan Allah haram caritakeun haram halal caritakeun halal makruh sunah teu pernah sieun layal turhum man khadalahum teu pernah ngabahayakeun ka jelema nu ngahinakeun kanyana pemerintah nyaca terus bae kiai-kiai nu sejen nyararaca terus bae dengan penuh keyakinan ka Allah teu pernah gimir teu pernah sieun disensarikeun ku kiai ku ustad ku masyarakat ku terus bae nya mah deuk didegekeun deuk teu Allah bae pokona mah aya ta umat model kitu ditimbulkeun ku Gusti Allah saat mana bae aya bae wala man khalafahum tasieun ka jelema nu nyulayan kanya we cenah si anu mah teu nuturkeun ka kiai sabodok cenah kelompokan mah teu nuturkeun ka kajeun cenah pemerintah kita nuturkeun bae bae aing mah deuk aing bae ka Allah abe ka tembong jelema acak-acakanana jeung rusakna ketika nyana terus bae ka Allah nyana teh dituturkeun rusakna berarti sekian persen ketika nyana terus bae ka Allah jelema nyacan ka nyana rusakna berarti kajahoan terus mal eureun-eureun tesieun ku jelema ngahinakeun ku nyulayan hatta ya'tiya amrullah wa hum ala dzalik hingga datang perintah Allah maut nyana tetep bae dina tegas hiji wa mimman khalaqna tina sawarehna manusia aya anu ku kaula diramal Gusti Allah umatun lain hiji umat loba bisa oge per negara hiji per kabupaten hiji atau aya bentuk organisasi ummatu yahduna bil haqq wa bihi ya'dilu Masya Allah urang ngadenge ieu bunga alhamdulillahirabbil alamin saat jelema megol aya tuturkeun saat jelema mamang kembali kanu bener saat jelema kebingungan aya jang cecekelan selalu aya bae moal dibeakeun ku Gusti Allah acak-acakan politik jeung ekonomi jeung budaya aya bae nu lempeng deuk didengekeun deuk henteu nyaritakeun benerna politik nyaritakeun benerna ekonomi nyaritakeun benerna budaya ketika kajahoan politik nu bener nu salah bakal kajahoan ketika nyaritakeun ekonomi nu bener nu salah bakal kajahoan negara urang kuari politik keur acak-acakan kajahoan ekonomi geus dikuasai ku Yahudi urang ngaji takrib urang ngaji patul muin pelbah jaritakeun bab muamalah perekonomian geus teu kapake saeutik-eutik acan tapi terus bae nya namanya nyaritakeun deuk dipake deuk henteu wa bihi ya'dilun masyaallah alhamdulillahirabbil alamin tapi di luar eta aya jelema nu ngabohongkeun ka Al-Qur'an iyalah
walladzina kadzabu wallahu a'lam bissawab.